Bos Beas mana nih? Atok mana Bos Atok? Deden, Bos Beas. Bos Beas udah siap. Untuk Bapak Lurah beserta Ibu. Bapak Lurah beserta istri, selamat datang. Tepak tawel di depisan, asa dunia kedua. Bos Deden tos kapayun dari ini? Tadi tos itu atos. Anu mana Bos Deden teh hilap deui, kapayun deui atuh Bos Deden? Kemana deui Bos Deden teh? Saha deui? Amomon, amomon. Atok oge aya. Bos tanah atok mah bos tanah. Tah ieu saha ieu? Tah ieu saha ieu? Sareng saha ieu? Sareng sae Amomon. Amomon. Oh, ada dang sakantenan Ayogi. Ada dang, mangga ada dang. Hey. Geus meunang dandan ada dang sayang direnceng. Amomon. Atok bos tanah. Dadang, Adeden. Sane saha ieu? Dede pisan. Bos atok, bos tanah mana ieu? Dunia dua. Adadang. Amomon, sing paling eman. Amomon. Amomon, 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 amomon. Amomon anu bager, anu kaset, anu gaya. Amomon. Ayo Adeden tos uwi gitu Bos Deden. Ayo asal mah coba di pe, ayo. Coba coba Bos Deden. Assalamualaikum Adadang. Ada dang. Ay, ada dang nu mana? Ada dang. Ada dang.